alam mulki malakut jabarut lahut nganyang-nganyang gitu ente mana dong teh ku eueuh kesenian hirup teh alam mulki malakut jabarut lahut jasad kolbu fuad ruh jismani benar ayah siri pernah ngebahas siri ente mana nu ngebahas siri di orang nu dibahas kolbuna daging hatena dijieun sambal goreng jadi sambal godong jadi bebeye golendrang coel ku ulen muncrut selalu nu dibahas urusan hakaneun. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Mas Imam mewakili peserta. Kang wajibul wujud sebuting ati maknawi penerima ning ati sir kaula dat kuninge ya sifat lah renggese ya asma atuduh maring sira kang angarane sipating manusia kang pasti anane kang muhal orananane ing lembut marisa jisim ing tingkah paripolahe kita hese anu macana euy guys sakitu geus sakitu lah mudah-mudahan sararea kabulateran barokah kitab pusaka ieu pusaka hunggul tarurun kabeh ieu pusaka dituna teh samarangan ku nya bade nganggo baik tuna di dia pada make kop ai percaya makana barokah teu percaya entong lah tong maksakeun kuana ditunakeun di dinya kop entong dibawa ngalap barokah bebeakan lah dahar keur manakiban dibawa jeung piringna atuh ngaruksak isti hor ieu ajengan ongkos ceurik tapi seuri apan urang mah ceurikna ge bari seuri ceurikna ge eta seurina ge itulah mata auhasaka min halki kalau anda dikucilkan oleh makhluk ketahuilah Allah tidak menghinamu justru Allah ingin bermesraan tanpa diganggu orang lain dengan kamu sok kadinya cing nya ente jeung Allah rasakeun naon hasil nangke tong sok ngarap-ngarap kulian tong sok ngarap-ngarap kulian pan tadi geus diomongkeun lin nganjang kasih naon teh poho deui kasih iis moal naon oleh-oleh sabarahaun tadi 500 ribuan dipulang tuh ente bangga dah bisa diuk jeung si malah colak-colek aku bangga lo dikasih senyum tah teh nyo selampe butut agul-agul alah selampe kitu sia teh eta mah butut dilawak meulina ge bukan soal selampenya siapa yang memberi not song but singer bukan soal nyanyinya tapi siapa yang nyanyi. Oh lanjut mata atlaqo lisa bagian mana macam poho deui mata atlaqo lisanaka bitolabi fa'lam annahu yuridu ayyu'tiyaka jangan jajan lain guru dia mah naon bi teh mata atlaqo lisanaka bitolabi fa'lam annahu yuridu ayyu'tiyaka cekamari ulah yang barang penta cekamari ulah yang penta menta ka Gusti Allah goreng sangka ka Allah kitu ulah barang penta tejo tetapi satu saat Anda digerakkan lidahnya untuk meminta kepada Allah tong ditolak kenai antepan daku itu digerakkeun ge titah menta jadi mintanya orang hikam orang tasawuf bukan minta joro-joi tina nafsu bukan tapi oleh Allah digerakkan agar meminta manakala lidahmu digerakkan untuk meminta itu berarti Allah akan memberikan kepadamu ayo urang mah pan ngamenta teh didorong nafsu lepaskan kayak satu sangat ku Allah teh digerakkan hayang ngadoa urang teh menta da geus disiapkeun ku Gusti mata gancang diijabahna
Kita tak ajengan Hasan nu mawi anak ngagerak-gerakeun cek anak ka kawan-kawan. Hayu sok kadi. Ya, lanjut. Tah ajengan Garut. Sok Garut mana we Jawa Tengah Jawa Timur. Ajengan Cecep kadi ajengan Cecep. Sini nak, sini. Al-arifu la yazulu ittiraruhu wa la yakunu ma'a ghairillahi qararuhu. Pak, kira-kira Pak Jejen hari ini keur enjoy teu? Keur senang teu? Kenapa senang? Naon atuh kaping? Ya, pesantren gede, santri ratusan, mobil balatak ke Mekah tiap tahun. Jangan coba saudara mengatakan saya tidak punya idtiror, puyang payeng. Lihat. Al-arif setiap orang yang marifat tidak pernah diam kalbunya ya idtiror puyang payeng mungsrang mangstring ke Allah hayang naon hayang deheus ke Allah teu nepi-nepi. La khaufun alaihim walahum yahzanun, bukan tidak ada rasa takut, bukan tidak ada kesedihan ngajabreg, kasihan ngajabreg, tapi ada ketakutan yang lebih daripada takut biasa. Sieun teu dahar leuwih sieun teu nepi ka Gusti Allah. Sieun teu boga imah leuwih sieun teu nepi ka Gusti Allah. Sedih teu boga duit leuwih sedih sieun ditolak ku Gusti Allah. Sedih hirup sangsara leuwih sedih ditolak ku Gusti Allah. La khaufun alaihim walahum yahzanun teh lain geus eueuh kasieun lah pokona naon deui lain kitu. On, surah on. Bukan tidak ada rasa takut, kesedih boga. Saya tahu, syekh mursyid kita banyak masalah. Masalah anak lah, masalah minantu, masalah inju lah. Masalah itu, masalah iya, masalah politik, masalah nanahaon. Tapi tegar menghadapinya. Abah kumaha ieu teh? Alhamdulillah, nu jadi proses menuju masalah. Tas dugi ka manakeun mudah-mudahan pitulung Gusti. Itu cara urang, Kang kumaha Kang? Nyata atuh ajengan. Nyata. Ting sahnu sok kitu. Cengengesan, panik, kecerdasan Anda hilang. Tenang menghadapi masalah. Dikarek digantung sugan tenang. Ya. Siap kalah, siap menang, siap dipuji, siap dihina. Siap ditangkap, siap diperiksa, siap dibunuh. Anda namanya pejuang. Lain aing ngahajakeun ngasong-ngasong diri mah. Siap artinya. Kesiapan. Aing ngasong-ngasong diri hayang cilaka mah entong teh mah ngaranna konyol gitu mah. Berusaha untuk tidak celaka. Berusaha untuk tidak celaka. Tapi selalu siap. Bisi kudu-kudu teuing. Nah Sayyidina Umar pupusna kunaon? Dibunuh. Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Imam Syafi'i sanes di penjara wafatnya. Jangan dikira saudara Imam Syafi'i apa Imam Hanafi pengersa. Anda lebih tahu itu rada apalan tah. Tah. Minantu Bah Oji tah. Imam Syafi'i wafatnya di penjara bukan? Hah? Dipukuli ya? Tak gitu Imam Syafi'i. Orang imam naon heuh. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Paham ini mah? Ya, lanjut.